Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Nang bule maju di Narajang. Ningali Panarajang lawan datang, akhirnya Muji Sakti ngabendung di Panarajang lawan. Gese waktu sababaraha detik tisanggeusna ngabendung Panarajang lawan. Harita akhirnya Muji rek ngasupkeun Panarajang leungeun katuhuna. Tapi kapiheulaan manten ku gerakan nang bule anu leuwih cepet. Panarajang leungeun katuh nang bule ngahantem dada lawan. Nang dewek-wek deh. Akhirnya Muji Sakti ngagero kaget, bari nahan ka nyeri terus ngadeligdeug mundur ka tukang. Tapi gancang aki Rumaji Sakti mancuhkeun deui tangtunganana. Akhir Rumaji Sakti kerung bari merhatikeun nuju lawan. Kanyataan meh henteu bisa dipercaya, setengah bagian kekuatan talaga lapisan digunakeunana mampu diimbangan ku nang bule. Nya ceuk aing ge naon anjir. Mane bakal kabeunangan ku Panarajang aing. Kabuktian pan maneh ngadalegdeug mundur ka tukang. Hayang we disebut Ramuji Sakti. Rawei Sakti. Sakti nahaon anjir ah. Kabeunangan ku Panarajang aing geuning terus ngadalegdeug mundur ka tukang. Kumaha masih keneh hayang dihantem deui ku Panarajang aing maneh teh ha? Akhirnya Muji Sakti kabeunangan ku Panarajang nang bule mangrupa kanyataan anu teu dibayangkeun ti anggalna. Bari musirkeun perhatian ka nuju lawan, akhirnya Muji Sakti nyarita ditujukeun ka nang bule. Neh maneh tong wakasa geus meunang angin. Dah pedah geus bisa ngasupkeun Panarajang ka nuju lawan sia. Rung tarung acana naon, dang bule? Kabadungan kuneh maneh kayaan dewek-wek can bisa dirubuhkeun rung tarung masih kene luwangsung. Cana naon kumaha ari maneh? Hah? Masih kene kurang? Hah? Hayang kabeunangan deui ku Panarajang aing maneh teh ha? Hasok. Tarungna we anu baleg. Heueuh, da nya teh geus kolot nya. Gunakeun ilmu silat maneh mun heueuh mah bakal begu ngarubuhkeun aing Ramuji. Era we ku aing mah bebenyit keneh di dinya geus nyarenglet kitu eta beungeut oge geuningan. Kulitna geus nyarenglet kitu bisa dicelepan. Kangadanan dewek Rumaji Sakti lain Ramuji sia. Kumaha? Rumaji Sakti si lain kalakan Rumaji Ramuji sia. Jago kolot anu kawas maneh kieu mah. Kumaha aing we, kumaha aing atuh sia. Raweuy.
keur aing mah mending keneh nyebut Ramuji daripada Rumaji mah. Adi lanceuk eta mah jeung Ramijud. Apaan gila we cocok kaki Ramijud keur jago kolot nu ditindakanana kawas maneh mah. Aki Rumaji Sakti nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun tilu para bagian kakuatan talaga lapisanana bari ngagunakeun ilmu silatna. Henteu bisa ngan saukur ngalakukeun tarung seperti waktu keur ngaweunan si Telogos Hideung. Sabab di luar dugaan tetela nang bule mibanda ilmu pangenteng badan jeung kakuatan talaga lapisan anu di luar dugaan. Ningali Aki Rumaji Sakti geus ngabangun pasangan saga diri harita nang bule anu geus ngabangun pasangan terus nyarita. Jadi ayeuna rek aing atawa maneh anu majuna rajang ye Aki Ramijud. Aki Ramijud. Keur aing mah bebas kali kumaha maneh we eta mah anjir ah. Ngan sigana mah euy giliran maneh eta mah anu kudu majuna rajang ka aing bener teh. Sabab tadi apalan aing anu rajang ka Aki Ramijud. Jadi neh maneh hayang nyaho neh. Wah, nunah neneh sia. Neh maneh hayang nyaho kahebatan ilmu silat wek dewek. Mangsa ngalakukeun panarajang kanu jilawan. Adeku dewek wek bakal dicumponan siadang bule. Wek dewek anu bakal maju narajang. Tapi kudu ngagunakeun jurus anu baleg satetong asa-asa tempur jeung aing mah anjir ah. Lainna naon ngarapan narajang we aya nu bisa keuna kana anggota badan aing. Didinya supaya nanti semangat lah. Ari kitu mah ngagunakeun rupa-rupa pangabegug teh ayeuna mah ka badan aing. Sok balik sainana. Hari heueuh mah maneh hayang malas bisa ngasupkeun panarajang kanu jilawan. Sok ju maju neh maneh Jud Ramijud. Alam jada si kurang ajar. Neh maneh montong umbar wae caritaan sia. Wek dewek. Wah, wek berewek beureunan. Ayeuna lu bakal maju narajang sia. Sok. Di antos-tos ku aing tah gerakan didinya. Ilmu mu didinya. Sok. Dongdutan aing sakurang ajar. Ah, bebas nah. Jorelat. Culung. Aki Rumaji Sakti maju narajang. Ilmu silat yang digunakan kuderina lain ilmu silat samarangan. Tapi ilmu silat anu kaasup tataran ilmu silat pinunjul. Pangenteng badan jeung kakuatan talaga lapisan anu digunakeun ku Aki Rumaji Sakti. Ngajadikeun jerimna jujurlatan teh beda ti kalangkang we. Nang bule ngimbangan anu dilawan. Harita jirim nang bule ge jujurelatan. Dua jirim jadi tebeda ti dua kalangkang anu keur silih samer. Anu keur tarung pada ngagunakeun ilmu silat tingkat tinggi. Para warga nu ngabandungan kana eta kajadian beuki tambah katarik perhatianana ningali lumangsungna tarung dina waktu harita malah aya anu ngarasa salempang. Inggis nang bule anu kasoran eleh jajaten. Bari merhatikeun lumangsungna tarung sabagian warga ngobrol jeung anu sejena. Bibinya jadi kakategan di hati teh aduh. Seblak gitu tah. Eta nu tarung teh jelas lain tarung biasa eta mah. Tapi tarung tingkat tinggi. Tapi kan kadua jirim jadi tingjoy lati beda ti dua kalangkang. Amoeng. Anu keur silih samer eta nu disalempangkeun ku bibi mah lain kurang naon eta we nang bule incunan sirawing tapi keun ka eleh jajaten eta nu disalempangkeun ku bibi mah. Sedangkan eta nang bule teh jelas aya di pihak urang.
anu ngabela ka sasama. Nyingraikeun oge ngamankeun jelema-jelema anu ngalakukeun kajoliman ka urang-urang kieu. Alah, cikan kumaha kira-kira aja gak bah ewon bah. Si abah mah kalaka huntu muruluk cing. Nah di cek abah mah pangadan nang boleh teh injuna silawing. Baca sapir aku tapikeun ka cilaka. Ada wadi tanda saku anu jilawan. Tuh geus kaluar deui bahasa Rusiana ieu teh naon teh artina teh teh. Anu penting urang sadaya jadi cek abah mah urang teh doakeun we lah nang boleh sing aya dina kaunggulan. Bener henteu enci lim lo untuk pendekar wanita si Saulit bisa nyebak meuneunan kumaha eta tarung anu keur lumangsung teh. Haya enci bikin itu nang boleh punya kekuatan anu tersembunyi. Haya tapi we belum bisa pastikan apa itu kekuatan tersembunyi dari yang boleh yang akan digunakan, Haya, itu mah baru menurut bisa apa. Yang jelas Nang Bule masih tetap bisa imbangan kecepatan dan kekuatan serangan serangan dari lawannya gitu. Begitulah kata Encima Bibi. Ya mudah-mudahan we atuh eta bisa pancilim teh. Sing aku udah jeung kenyataan Nang Bule boga kekuatan anu tersembunyinya. Tuh rada ngurangan ayeuna mah tuh kecepatan gerakan anu keur tarung teh. Itu perhatikeun. Sakali sewang pada ngasupkeun panarajangna tingalikeun tuh abah. Nu keur ngobrol musirkeun di perhatianana ka tempat lumangsungna kajadian. Aki rumaji sakti jeung Nang Bule kecepatan gerakna jadi ngurangan. Masing-masing bisa ngasupkeun panarajangna keuna anggota badan lawan. Aki Ramuji Sakti bakal ngasupkeun panarajangna. Sedengkeun Nang Bule ngabalas bisa ngasupkeun 2 kali panarajangna. Sohyuk panarajang leungeun katuhu Aki Rumaji Sakti ngahantem kana dada lawan. Sok tebakeus. Tapi geus waktu sababaraha detik Nang Bule ge ngasupkeun panarajangna. Leungeun anu katuhu ngahantem careham belah katuhu lawan. Sedengkeun leungeun anu kencang ngahantem kana kakemplong katuhu lawan. Satyuk tebrok-tekas. Aduh sedan wek dewek belang deui nabat. Akila Muji Sakti ngagero kaget bari nahan ka nyeri. Meh bareng jeung Nang Bule duanana harita pada ngadaligdeug malunur ka tukang. Tapi kekuatan daya tahan badan Aki Rumaji Sakti memang hebat. Harita gancang mancukeun di tangtunganana. Nang Bule ge sarua harita mancukeun di tangtunganana. Aki Rumaji Sakti kerung bari merhatikeun uji lawan, harita ngomong dina jero hatena. Edan. Nang Bule memang hebat ieu wawalak deh. Ngageun-ngageun 34 bagian kekuatan talaga lapisan. Jeung ilmu pangenteng badan alumeh sapinuhna. Tapi sih wawalak deh. Alah. Tak bisa ngimbangan kecepatan gerak jeung kekuatan panarajang aing. Malah manehna 2 kali ngasupkeun panarajang. Sedengkeun aing ada saukur sakali deh. Nah, ngasupkeun panarajang. Kanyataan lumeh teu bisa dipercaya. Budak satepak bisa ngimbangan karena kekuatan jeung kemampuan ilmu silat aing. Aing jadi penasaran. Kudu ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan sapinuhna ya. Itu deh ilmu pangenteng badan ge kudu digunakeun sapinuhna. Alah. Sapira ku aing kudu eleh jajaten ku si wawalak ganteng ge ku si Nang Bule. Ningali Aki Rumaji Sakti tacan ngawangun pasangan saega diri pikeun neruskeun tarungna.
harita nang boleh nyarita bari yang serikeun. Cek aing ge neon Rami Jud. Aki-aki Rami Jud. Sanajan maneh bisa ngasupkeun panarjang ka aing. Tapi tetep aing nu meunang mah anjir. Maneh mah saukur sakali ngasupkeun panarajang. Sedengkeun si aku aing mah 2 kali pan. Kumaha masih keneh rek diteruskeun taluna? Oh bisi rek eureun ngaku eleh. Teu naon. Teu naon keur aing mah ki Rami Jud. Lewane dong wakaboga ngapan. Kal bakal mampu ngarubukeun uwek-lewek berwek sia nang bule. Nah serius ya. Eta mah meni diberwekeun teuing atuh teh Aki-aki Rami Jud. Tepikeun gayeuna wek-dewek. Tacan bisa dirubuhkeun ku anu jilawan sia. Jadi ieu tarungku diteruskeun sia. Oke deh, siap bos. Jadi maksud maneh mah mun aing geus bisa ngarubuhkeun nu jilawan, kakarek maneh rek ngaku eleh. Modelna kitu nya. Tahunna ge pasti bakal eureun kitu. Ari geus puguh kitu mah aing kudu bisa ngarubuhkeun lawan. Sok lah. Ari kitu mah oke, ku aing bakal dibuktikeun engke maneh eta bakal tijulalit sia keuna panarjang aing Aki Rami Jud. Aki rumaji sakti ngawangun pasangan bari musyrikeun kakuatan talaga lapisan sapinuhna. Kitu deui ngagunakeun ilmu pangenteng badan sapinuhna. Bari marhatikeun nu jilawan harita Aki rumaji sakti ngomong dina jero hatena. Pun kacepetan gerak jeung kakuatan panarajang masih kene bisa diimbangan ku Sinang Bule. Aing kapaksa kudu ngagunakeun jurus pamungkas. Mun jurus pamungkas masih kene tetep bisa diimbangan ku Sinang Bule, geus eueuh dipilihan keur aing. Aing kapaksa kudu ngagunakeun kakuatan ilmu simpenan, ilmu panglebur, Naga Palastra. Eta ilmu pemuhalan bisa diimbangan ku Sinang Bule. Maneh mah ongkoh geus ngawangun pasangan. Tapi kalaka masih keneh ngahulang kawas kitu. Naon leungit duit jeung ngahulang ke. Duit receh meureunna nya. Alah. Murag terus hese di delehna gitu. Nah, ieu rupa-rupa pisan si Aki Rami Jud. Rek nuliskeun tarung atawa rek kumaha maneh teh Rami Jud? Aing geus atel ya. Hayang buru-buru ngageblok di dinya. Warah ku aing aki-aki bulokoton oge patut mah. Lain insaf segitu geus Rami Jud teh seteh Kalau ka ngagugulung teu eceug we, teu eceug. Sok nu balik sagelutna. Dinya teh hayang kebeunangan deui ku panarjang lawan, atawa kumaha? Sedan, alas, jangkar, kehed, kurang ajar. Wek dewek bakal maju dina rajang Sinang Bule. Oke. Rasakeun sakurang ajar. Jurela cilung Aki rumaji sakti maju dina rajang. Ngagunakeun ilmu pangenteng badan anu sapinuhna. Kitu deui kakuatan talaga lapisan sapinuhna. Mokaha kacepetan gerak jeung kakuatan panarajang Aki rumaji sakti jadi beuki nambah ngaronjat tibatan tadi. Sedengkeun Nang Bule harita ngimbangan kana kacepetan gerak jeung kakuatan panarajang lawan. Dua jirim jadi ting joelat deui teu beda ti dua kalangkang anu keur silih samber. Malah dua jirim anu ting joelat teh beuki tambah cepet tibatan tadi. Para warga nu ngabandungan kana lumangsung eta kajadian jadi kaenteupan deui ku perasaan salempang.
Inggis nang boleh anu kasoran ele jajaten. Sebagian warga harita aya anu negerakeun rasa kaselampangan hatena. Awal bani jadi keketegan kieu ieu hade jang. Anu ketarung teh kalakabeuk ge tambah cepet tibatan tadi. Kumaha wae atuh ieu teh nya Nyai. Mangka hade. Papateun jampe pamake. Ngaranang boleh aya dina kaunggulan Nyai. Sok kayaknya papakeun jampe pamake Nyai. Sangkalang boleh aya dina kaunggulan. Sampai pamake naon ari Abah. Ada pokok makel abdi mah geus boga kayakinan nang boleh pasti nanti nang boleh putus sirawing anu bakal dina kaunggulan. Abah percaya ka Abi. Abi urang geus bisa memprediksi ku ilmuna ku kaparigeulana dina eta nanti silatna. Kayak saya ini mah kudang kabeh. Eta ilmu nang boleh teh ilmu tingkat tinggi, eta mah tingkat tinggi. Malah kapapakan kajian musuh kumaha oge. Naon sababna?